Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladhi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, faya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, inna syaitana kana lakum aduwwum mubin, fattahiduhu aduwa. Kasauran Ibnu Ibnul Qastalani, Ibnul Qastalani nuka tampi di Ahmad bin Sahal, nukatampi di Ahmad bin Sahal rahimahullah. Anjena sasauran ari musuh anjen teh opat, kahiji dunia, kadua hawa kahayang, katilu setan, kaopat nafsu. Kulantaran jadi musuh maka benar-benar kudu dianggap musuh. Ari musuh kalakuanana hayang ngahancurkeun musuhna, jadi musuh mah hayang ngahancurkeun karena musuhna. Kusabab kitu musuh ulah disobat, ulah diwabuhan,
kapsak itu. Di sakali deui kasoran Ibnu Kostolani nu katampi ku Ahmad bin Sahal rahimahullah anjeunna sasauran ari musuh anjeun aranjeun eta teh opat. Saurana awaluha dunia, jadi nu kahiji teh dunia. Silahuha liqaul khalqi, jadi dunia teh boga senjata gitu yang ngahancurkeun musuh, boga alat. Buktosna liqa ul khalqi, patepung bae jeung makhluk, galawa jeung makhluk. Dohirna galo jeung makhluk, hatena ge galo jeung makhluk, maka bakal katipu ku dunia, bakal ngaruksak dunia karena diri. Wasijnuha al-holwah, eta musuh teh kudu dibui tamang ruksak. Kunaon dibui na al-holwah, sing remen nyepen paduduaan, ulah galawa jeung makhluk. Da igalwa jeung makhluk mah teh sok atawan gitu. Makhluk anu goreng, makhluk anu teu mantak. Omonganana mawa kana eling, makhluk anu omonganana lakuna teu mawa eling ka Allah. Itu kudu dijauhan. Kudu nyepen. Sing emut ai dunia mah tinggal kenen. Aloh nyaurkeun dunia telahun wala ibun. Lahun wala ibun. Ailahun teh heureuy-heureuyan, laibun ulin-ulinan. Giga ulin-ulinan, giga imah-imahan. Taran mereka kawin, pelaminan, ngurus nama ayah sabulan mereka. Diruka, direka. Sapeu-sapeutinnya di ruang deui dipatena mah sapeu-sapeutin jan teh. Labun, lahun. Ai labun. Aos anu menbal. Kodi udang, kodi piceun. Timul capek tu bubuh ni. Tah dunia teh si ingat lahun, walaibun, pah daruh, kudu dikasihan anjen. Sebab jelas, Saur Sahal Ahmad bin Sahal rahimahullah, dunia teh jadi musuh, ari musuh ngahancurkeun kanu di musuhan anak. Dunia musuh jelema, dunia musuh orang, atau kahayangna teh ngahancurkeun orang. Kadek atipu ku dunia. Ah,
Jadi dikeredna, dibuikna supaya ulah ngarusak ku remen holwah nyorangan eling hate ka Allah. Asani al-hawa silahuhu al-kalam wasijnuha asumtu. Jadi nu dianggap musuh teh nu kadua hawa kahayang, aya nafsu aya kahayang, radihijikeun hawa nafsu kahayang nafsu, ari umumna hayang mah teu kabeh goreng. Hayang beunghar teu goreng. Alus, asal tujuanana we sing alus. Hayang loba harta, hayang boga pangkat, asal alus eh tujuanana. Tapi kulantaran hawa tampolana henteu bisa diukur jeung teu bisa diatur, maka timbul jadi musuh anu ngaruksa. Mun boga barang teu siji hayang dua, da teu naon hayang dua. Dua hayang tilu, teu eureun-eureun, teu bisa diukur jeung teu bisa diatur, eta nu matak jadi musuh. Eta teh sana senjata na teh naon kalam, loba obrol gitu, loba obrol, loba bacot, tapi kaya congcot gitu. Malah daripada ngobrol anu teu berguna mesti ngerepeh, mending aneh repeh. Aya istilah iji perkara mun diobrolkeun nilaina perak, tapi lamun repeh mah teu diobrolkeun nilaina emas. Jadi aya aturan ngomongkeun anu meunang itu alus, tapi anu leuwih alus teu diobrolkeun. Mun diobrolkeun nilaina perak, mun teu diobrolkeun alias repeh nilaina emas. Ulah loba ngobrol, tos ngaji, tos kapal, kento ngarobrol, paling gak hees daripada ngobrolan. Tadi itu nasok jadi loba kahayang. Katilukna musuh teh setan. Asalisu asaitonu wasilahu asabu asabu sabu sebuh. Nah jadi setan mah musuh nu jadi alat senjata na. Nah sebuh jadi manusia tayang sebuh hayang loba wah hayang kusorangan we. Tadi buik na dikeredna supaya ulah jadi bisa ngamusuh, ulah bisa ngarusak aju jadi sing sanggup lapar dina teu ayana sanggup dahar sederhana lain hayang seubeuh wae. Malah lamun hayang seubeuh ge kudu seubeuh seubeuh sara lain seubeuh urup. Da aya seubeuh ceuk sara, aya seubeuh ceuk urup. Ari seubeuh ceuk sara mah samet seger, samet aya tanaga. Eta ceuk sara alus eta seubeuh samet kitu mah. Mal ngarusak akal, mal ngarusak otak, malah yang hees wae.
dari sebeuteung mah sok narikana hees kareudeuna. Loba dahar, loba gemul, loba dahar, loba nginum, loba sare kareudeuna. Tak sing resep sederhana. Ulah sebeuh ceuk urup. Aya sebeuh ceuk urup. Di mana geus teu raos dicapekna dina baham tah seubeuhna sok eureun dahar. Atawa tampolana baham mah raos keneh tapi nan beuteung geus eungap sok eureun eta nya. Eta mah seubeuh ceuk urup cenah ngin. Entak di mana-mana aya jalma mudtor banget lapar eueuh dahareun meunang dahar bangke. Tapi samet seger nutupan nyawa tawa pae di mana geus seger mah ulah terus sanajan ngeunah ini tadi ukur nah mantak Allah ngadawukeun sanyana setan adu bulakum itu patahidu adua musuh maka jin musuh ulah disobat ini. Mata tapakuran hirup urang tapakuran hirup tapakuran nunyeun hirup tapakuran musuh hirup tapakuran tujuan hirup. Anu ngadamel hirup, ngadamel maut, Allah. Holakol mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi nu ngeun hirup teh urang dihirupan teh ku Allah. Sing kapikir, sing kaharenti. Oge pikiran anu boga hirup. Anu boga hirup hakikatna mah Allah, dasa kabeh ge kagungan Allah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Kagungan Allah. Nu aya di langit jeung di bumi. Malah wama bainahuma antara langit jeung bumi hakikatna mah lillahi anu Allah sabab Allah teh anu ngabogaan mulkiyah rajaning raja mulkiyah dikawasa ku anjeunanana. Kulantaran mulkiyah maka boga undang-undang perintah jeung larangan oge ngabogaan sanksi jeung jaminan itu mulku raja karena mulkiyah hak mulkiyah. Raja ning raja boga aturan aturan ngaharamkeun nu kieu haram aturan ngawajibkeun nu kieu wajib berarti diperintah aya perintah aya larangan oge aya jaminan aya sanksi jalma anu ngalaksanakeun undang-undang Allah dijamin ku Allah diasupkeun ka sawarga. Sanksi nu ngalanggar kana aturan Allah diasupkeun ka neraka. Tumul iya mantak. Aya ubudiah. Manusia makhluk didamel ku Allah maka kudu ibadah.
unggul ibadah Allah. Kaya istilah uluhiyah, rububiyah, ubudiyah, multiyah. Ari multiyah, ari uluhiyah mah nu hak gaduh cipta, gaduh damel sagala rupa didamel ku Allah. Itu uluhiyah. Ai rububiyah teu cukup didamel manusia ku Allah, tapi diatur hirupna jeung kahirupanana. Rizkina diatur. Mautna jeung aturan Allah. Bagja jeung cilakana ge diatur ku Allah. Tak rububiyah. Uluhiyah, rububiyah ti Allah ka makhluk, ubudiyah, mulkiyah ti makhluk Allah. Jadi Allah hak ubudiyah, hak naon? Uluhiyah, rububiyah, ubudiyah, mulkiyah. Kagaduan unang-unang. Tuluy tapakuran musuh hirup. Naon wae musuh hirup teh? Nu matak ngahancurkeun, nu matak nyilakakeun, ta ieu diantawisna. Saur Ibnu Kostolani anu katampi ka saurana ti Ahmad bin Sahal, musuh teh opat. Adi dunia kadua hawa katilu setan. Nu nomor kaopatna nafsu, arobiu an nafsu wasilahuha anaum. Senjatana teh alatna teh yang ngahancurkeunan teh loba sare teh. Tak kula loba teh sare. Komo anu kirneangan elmu mah istilah korot kolot mah kuru cileuh kentel peujit cenah gitu. Ai kuru teh leutik begang cileuh, cileuhna begang berarti teu pati sare. Dan loba sare mah sok kagunuk cileuhna ge. Mentak sing apik dina wudu. Aya lihat, aya mau, mendengar. Aya lihat, aya mau. Ai lihat malirikan tajurupanon lihat eta. Ai mau eta tajurupanon anu antel kana cukang irung. Tadi mana wudu cenah sing api korehan bisa aya cileuh nyelap sabab cai mal asup. Mal asup. Oge di mana wudu bibir ulah dibalemkeun gitu saujratna we kitu bemper nasing negrak gitu pamili adekeun berarti beubeureum bibir kakurungan moal katep dicai eta ge teu jadi ulah kawas anu dilipen keur ngahias dina wuduna dibalemkeun sabab bisi palin ari ngadahar cau calangat da bisi kaeret gitu. Nyada ari masalah hirup ibadah Allah teh teu cukup hate syar'iah. Mata aya akmal aya ahwal. Akmal praktek masalah dohir anggota dohir, ahwal mah masalah gawe na hate cara rido tawakal itu gawe hate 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 ini. Tak jadi hawa nafsu. Hawa nafsu mah adituna ngahancurkeun gitu juga nak dikangenahin padahal dicelakain. Ayat kam hasana ladatan lil mar'i qatilatan min haisu lam yadri anna sama iddasami. Pirang-pirang nafsu geus ngaluskeun jigana mah pikangeunaheun padahal dicilakain.
ulah nuturkeun naon hawa nafsu. Ah, mudah-mudahan urang sadayana dina riadoh ieu sing bisa ngalawan musuh, sing bisa ngamanfaatkeun musuh. Sing bisa ngamanfaatkeun musuh itu sehingga musuh teh jadi manfaat lain jadi madarat gitu. Ku bisa menyikapina. Da sagala anu dijieun ku Allah pasti aya manfaatna. Lamun bisa ngamanfaatkeunana, lamun ngarti ngamanfaatkeunana. Setan anu salawasna ngagoda tihareup ti tukang tilur tihanap malah cek dina katerangan ngagoda na setan ka manusia teh lir ibarat darah nu aya di badan urang. Seluruh tubuh aya, mantak lamun badan urang dikeureut ti jurusan mana wae pasti langsung bigil naon darah. Mantak sakuring nage setan eta naon ngagoda. Mantap. Kudu bisa ngamanfaatkeun musuh teh. Dai bisa jadi manfaat. Naon ayana setan manfaatna? Da setan teh damel Allah. Tiap damel Allah aya manfaatna, aya madaratna. Kusabab aya madaratna, aya manfaatna, maka kabeh sing jadi manfaat ulah sing jadi madarat. Naon gunana setan? Liwah hisaka. Jang ngagerakeun anjeun, nyemangatkeun anjeun dina eling ka Allah. Sabab ari eueuh saingan mah moal bisa naon? Moal bisa keras, moal bisa semangat. Sok main bal sorangan, semangat ente. Semangat ate aya saingan. Tanya setan teh jang saingan supaya manusia semangat ngalawana. Oge setan teh jang ngalanggengkeun hate anjeun madep ka Allah cenah gitu. Eta gunana teh diantos gunana setan. Memang setan teh pimadarateun da puguh musuh, tapi aya pimanfaatna yang nyemangetkeun dina ibadah ngalawan setan teu digugu ka yang setan. Oge lantaran inget bahwa setan teh musuh, maka langgeng hate madep ka Allah. Di mana terang anjeun bahwa setan teh naon musuh, musuh bolongkotan, maka ulah poho anjeun dina Quran kana nu nyekel embun-embunan anjeun. Artina nu nyekel sakujur badan anjeun, saha buktina? Allah. Lamun salawasna inget ka Allah, maka moal bisa kagoda ku setan. Da kagoda ku setan mah hate keur poho. Cukup, mudah-mudahan orang sing bisa ngalawan musuh. Hadirin, memang munajat ka Allah, kumaca Quran dari munajat teh gawe deuheus ka Allah. Munajat ari munajat ayat ti Allah ka urang, ayat ti urang ka Allah. Munajat ti urang ka Allah bitilawati wa dzikri. Maca Quran teh keur munajat ka Allah. Sing bener we macana jeung hatena sing eling. Tuturkeun bacaan hate teh ku lisan. Najan teh apal naonana sunahna eta nu dibaca. Upamana bismillahirrahmanirrahim teh teu apal sunahna upamana da apal eta.
tahatnya maca bismillah gitu, diikuti lah lisan maca bismillah, ari hate kamana bae tamunajat, dikir bacaan naon bae, malah aya dikir, aya dikir lisan, aya dikir arkan, dikir ad aya naon jinan, gerak hade, gerak ibadah boh lisan, boh anggota, boh hate, dikir eta ngaranna teh. Dikir. Kadua, aya munajat ti Allah ka urang. Naon? At-tafahum warabbul astar. Tafahum mere nuntut ngarti. Oh, jalma tukang ibadah, tukang wiridan, ibadahna apik, ibadahna bener. Sana cek katerangan sok juljol hate teh dibere ilmu ka Allah. Ilmu laduni gitu. Entah sing bener, sing loba wiridan. Rabbul astar ngilangkeun tutup-tutup dina hate sehingga jadi eling ka Allah. Tah eta teh munajat nama Allah ka makhluk mere pembuka jalan mukakeun kana hate, kana masalah agama, timbul boga ilmu, timbul semangat ibadah, diilangkeun, dibukakeun tutup-tutup goplah ka Allah. Entak munajat manusia ka Allah bitilawati wa dzikri, munajat Allah ka makhluk bitafahum wa rabbul astar. Tasatatan munajat maca Quran urang hadiahila tawasulila. Mudah-mudahan urang sadayana terutama nukir ngararaji ku Allah dibere ilmu anu manfaat. Teu cukup ku manfaat, mudah-mudahan dibere jeung barokahna. Teu cukup samet barokah, mudah-mudahan dibere padilahna. Kaopatna mudah-mudahan ilmu teh sing nepi ka ku Allah dipasian jeung karomahna. Matak manfaat, barokah, padilah, karomah. Istiqomah dina ibadah karena Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Mutu daramang, mudah-mudahan si enggal damang oge upami gaduh dosa sing jadi ngalebur iparatan kana dosa da sabar gering ai sabar mah mantap ngaleburan dosa. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Doakeun pasantren di mana wae ayana khususna pasantren urang, da pasantren teh keur nyitak mutakin, keur nyitak imamal mutakin, keur nyitak ulama ulamilin. Itu program pasantren sebagian agih. Sebab itu doakeun urang sadayana sing jaradi nutarakwa, sing jaradi sponsor agama, sing jadi ulama ulamilin.
Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oke, anu jariah. Mudah-mudahan ku Allah dibahagiakeun dunia sinareng akhiratna. Turunanana sina barahagia. Bahagia dunia sinareng akhiratna. Oge dibales ku Allah anu langkung-langkung. Seueurna 2.534.500. Sakitu ta. Tong disebut deui. Mudah-mudahan ku Allah ditampi dijantenkeun catetan amal bukain isukan dina waktu menghadap Mahkamah Agung Ilahi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ilahadotin nabi. Ilahadotin nabi al-mustofa Rasulullah SAW. Wa ala alihi wa juwajihi wa dhurriyyati al-bait. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadirati auliyaillah qaddasallahu sirrahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila ruhi masyayikhina khususan ila ruhi. Allahumma ighfir lahum fi ma qaduhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana innana tawassalna ilaika bitilawati kalamikal karim. Litukarribana ilaika julfa wattalana butal arifin. Rabbana innana tawassalna ilaika bitilawati kalamikal karim. Wa bi asmaikal adim antu ijadinal islam wal muslimin. Wa tudilal kafirina wal musyrikin. Rabbana innaka ta'lamu sirrana wa alaniyata faqbal maqdiratana. Wa ta'lamu anna wa'ina su'alana faghfirlana dunubana. Baida qorat al-Qur'an fasta'id billahi minasyaitan. Allahumma salli wa sallim wa barik amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi ala kulli halin. Hamdai wa ni'ama wa yukafi majidah.
ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li karim wa adimin sultanik. Allahumma inna nas'aluka bi mujizati al-Qur'an wa sari antu yasira lana rizq halalan taiban mubarakan. Allahumma rizukna bi kulli harfin min al-Qur'ani alawa wa bi kulli kalimatin karamah wa bi kulli ayatin salamah wa bi kulli suratin sa'adah wa bi kulli juz'in jaja bi fadlika wa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alil Qur'ana fid dunya qarina wa fil qabri mu'nisa wa fil qiyamati syafi'a wa ala sirati nura wa fil jannati rafiqa bi fadlika wa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nas'aluka al ijabah bi barakati umil Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.